Ieu teh nyontohan keur urang, walaupun Amar As masuk Islam tilu bulan, karek tilu bulan, tapi ku Rasul dijadikeun pamimpin. Itu menandakan bahwa Rasul rek nyontohan ka urang bahwa kapamimpin mah walaupun masuk Islam karek tilu bulan, tapi tetap harus diapa? Diikuti, ditaati perintahnya. Padahal saur Sayyidina Umar, wahai Rasul, padahal ayah pamimpin anu leuwih layak. Tinggal Sayyidina Abu Bakar, tinggal Sayyidina Utsman, bahkan kuring cek Sayyidina Umar. Anu layak jadi naon? Pamimpin anu geus asup Islam, geus Islam, geus lami. Tapi kunaon ketika rek perang, anu jadikeun panglima perang itu adalah Amar bin As di kota Madinah waktu harita. Tapi kulantaran Rasul rek nyontohan supaya urang jadi naon? Manusia mengikuti pamimpin walaupun pamimpin karek asup Islam dalam jangka karek tilu bulan. Tilu bulan, dua imannya tilu. Tilu bulan. Suatu saat persiapan dipimpin ku Amar bin As, dakur antara Rasul anu milihna nyata rurut sadayana para sahabat. Walaupun gegedean sahabat, aya istilah kirang satuju bahwa Amar bin As dijadikan pamimpin. Sabab cek pandangan sahabat senior itu kurang layak, sabab kakarek anyar asup Islamna karek tilu bulan. Tapi kulantaran ku Rasul di kumaha dipilih, ya dipilih kudu asup, kudu jadi pamimpin. Rasul leuwih terang, leuwih uninga, pasti jeung wahyuna mangka ayeuna turun. Suatu saat ketika ayeuna di kota Madinah rek di medan tempur, di medan perang, suasana di kota Madinah tiris. Tirisna di kota Madinah lamun keur tiris, basa urang nuju di ditu teaninnya. Kota Madinah ketika tirisnya leuwih tiris daripada tiris, dalam arti menusuk kana kulit jeung kana jantung karasa naona. Tirisna bagai ditusuk ku peso, bakat ku naon? Ku tiris. Lamun panas teu kaguk panas. Lamun tiris, luar biasa tirisna. Otomatis kudu nyeundeut naon? Api unggun. Seuneut supaya haneut. Ngan ku Amar bin As dicegah. Ulah naon sababna? Sabab disikat tinggal itu saha? Usuh. Ari para sahabat mah kudu nyeundeut naon? Seuneut. Teras kadua, lamun anu jadi pamimpin otomatis kudu jadi imam salat. Walaupun Amar bin As anyar asup Islam. Anyar asup Islam. Teu Abu Bakar, teu Sayyidina Umar, teu Sayyidina Utsman. Kulantaran pamimpin Amar bin As, maka Amar bin As jadi naon? Imam salat. Kebeneran petingna pas sholat subuh Amar bin As junub, dalam arti ngimpijima rek mandi naon tiris. Otomatis Amar bin As kuring mandi tiris, mandi junub. Otomatis Amar bin As kudu mandi ngan tiris. Cik Amar bin As cik Sayyidina Umar wayana mandi aya cai, cik Amar bin As hoream. Wayana mandi maneh. Mana ya cai? Korea. Ek tayamum wae. Jadi akhirnya naon? Tayamum. Langsung Sayyidina Umar laporan ka Abu Bakar. Abu Bakar kumaha ieu? Ngajago pisan hanya rasul Islam ge. Cicing cai Abu Bakar teh. Sabab ieu pilihan saha? Rasul sobar, Umar sobar. Akhirnya Amar bin As ngimaman jelema salat subuh, tapi Amar bin As junub, tapi adusna ku tayamum. Da peda cek anjeunna naon? Tiris. Tiris. Darwe naon perang, ketika perang papuket cek Amar bin As kade lamun perang kudu nganggo strategi, dalam arti ulah aya nu pisah sabab jumlah umat muslim ngankur 300 sementara orang kafir ribuan. Jalan solusina cek Amar bin As ketika perang kudu duaan-duaan, ulah papisah ketika nyerang musuh. Perang, ketika perang orang kafir geus rek kalabur, ketika rek diberi ke orang muslim cek Amar bin As stop
ulah diberi antep cik Sayyidina Umar, eh itu musuh beri, ulah cik Amr bin As, itu musuh, ulah. Waduh, cik Umar bin Khattab, kedai Umar bin Khattab, bakar kumaya, smackdown like kumaya. Wahai Umar, ingat, ini adalah pimpinan yang dipimpin, yang dipilih oleh Rasul. Ingat, lo ingat sadar, Sayyidina Umar. Beres kembali ke itu Sayyidina Umar. Beres perang, balik. Ya, laporan ke Rasul, langsung Sayyidina Umar turun tina kuda, lompat ke Rasul. Ya Rasul, kuring ya ayah unek-unek ke Amr bin As. Dengarti, seletik, oke, okay. Kenaun gitu, wahai Umar bin Khattab. Ya Amr bin As, ya aduh. Tengah lah roti pokoknya nama ayah naon gitu pokoknya nama tengah panggil ke Rasul saha Amr bin As, wahai Amr bin As, iya Sayyidina Umar bin Khattab ayah na tengarti kana strategi perang anjin kuma maksudna iya ya Rasul ketika ayah na peting waktu tiris ulah menyendet naon sana kuma jawaban anjin wahai Amr bin As. Cik Amr bin As, sabab lamun orang nyandet naon, sene otomatis orang kafir bakal apa? Bakal katingali orang jumlah orang tinu saeutik na. Ke orang kafir bakal nganggap saeutik, nganggap enteng ka orang. Sabab lamun ngahurukeun sene otomatis bakal caang. Jadi katingali saeutik na jumlah orang. Matak dilarang ku kuring ngahurukeun naon. Sene walaupun situasi kondisi tiris. Oh katari mah bener oge okay, maneh Amr bin As. Nu kadua aku naon maneh make mandi junub ku tayamu padahal aya naon? Aya cai. Hei Umar bin Khattab ci ingat urang teh adalah pamimpin. Kuring ayeuna rek mandi ti ris. Lamun kuring gering saha anu mimpin? Otomatis eueuh anu naon? Nu mimpin matak daripada kuring gering, daripada kuring ayeuna mandi engke kuring gering eueuh anu mimpin, lebih baik tayam. Tayamum kahartian, oh bener, oh gak cuma sahate. Amr bin Asaur sah, Umar bin Khattab. Nukati lu kunaon, eta musuh ngeserek naon. Kalabur, diarantepkan wae. Eh tujuan orang kan ngelekan musuh. Gua nimah nges menang, musuh ayo nges kalabur. Lamun musuh ku orang berpencar, diberi ku orang. Ke musuh bakal ninggalin jumlah orang. Akhirnya musuh bakal malik naon. Nyerang ka saha. Ka urang matak antep kana nu kabur mah da tujuan urang mah ngalahkeun naon musuh geuni mah meunang ke lamun dipaksakeun urang nyerang musuh otomatis jumlah urang bakal diketahui ku saha ku musuh matak urang bakal naon eleh akhirna oh benar oge tah cek Abu Bakar teh ka kuping teh Umar bener teh Rasul bener cek dalam arti nya aina keur usum naon pemilihan usum non usum aina pemilihan ya maka wajib urang ngadoakeun pamimpin lamun urang aina aya hak pilih maka pilih anu ceuk hate urang yakin kadua nu ceuk guru urang nu ceuk sesepuh urang nucek ku urang dianggap ayeuna jalmi anu soleh maka ikuti eta pemilihan pilihan orang soleh artos teh itu dicontohan ku saha ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul memilih Amr bin As kulantaran pilihan Rasul para sahabat harus mengikutinya artos teh lamun urang rek mali pamimpin pilihlah pamimpin anu dipilih ku guru guru urang. Hartos teh kaduana tetap aya kewajiban ke urang mengikuti apa yang diperintahkan oleh siapa? Pamimpin. Teu meunang urang ngalawan ka pamimpin, bahkan leuwih hade mah ngadoakeun ka saha? Ka pamimpin. Sehebat apapun seseorang, jikalau melawan pemerintah, maka tetap kekuasaan tidak akan bisa dikalahkan. Artos teh, tak mudah-mudahan di detik ayeuna urang kaharupna kitunya bakal boga pamimpin bakal pemilihan naon pamimpin pemilu mudah-mudahan cing dipaparin ku Allah pamimpin anu adil tak lamun cek Imam Ghazali mah seandainya anjeun boga doa hiji doa anu diijabah mustajab ku Allah maka menta doa
anu mana eta doa teh pikeun ngadoakeun pamit pin sabab ceuk dina kaidah asbah wa nadoir kumaha al mutaadi abdalu minal qasir ari amal anu mutaadi eta leuwih utama tinimbang amal anu qasir ari amal anu mutaadi mah nyata amal anu pikeun menyeluruh kamanfaatanana daripada amal anu pikeun pribadi kosir anu kosir manu kerpri pribadi hartos teh tetap mudah-mudahan pamimpin anu ayeuna jeung saterasna pamimpin anu a walaupun RT RW camat lurah itu adalah ngaruh karena kepemimpinan terutama orang dipaparin pamimpin mimpin diri pribadi orang cing seadil-adilna mawa anggal tabadan orang kana jalan anu dipikari doa Allah. Wallahu a'lam bissawab. Amin.